Wasabi'uha sareng ari anu katujuhna dina arkanu sholah eta sujudun ngalakonan sujud marotaini kalawan dua kali uihan kula rokatin dina saban-saban rokaat ala goiri mahmulin sujudna teh nyaeta kana salian perkara anu dicandak lahu ku eta jalmi anu sholat wa in taharoka sareng lamun robah biharkatihi ku robah-robahna jalmi anu sholat walau nahwa syaririn jeng sanajan umpamana sarir sarir teh nyaeta ranjang yataharoku anu barobah ieu ranjang biharkatihi ku rubah-robahna jalmi anu sholat tea li'anahu karena eta sanyana sarir ranjang tea laisa bimahmulin sanes perkara anu dicandak lahu kujalmi anu sholat pala yaduru mangka henteu ngajantenkeun madarat naon asujudu sujud alaihi kana itu ranjang kaya kama iza sajada sapertoskeun di mana sujud kala mahmulin kana perkara anu dicandak lam yataharok anu henteu robah biharkatihi ku rubah-robahna jalmi anu sholat katoropin sapertoskeun tungtung min ridaihi tina ridana eta si jalmi anu sholat atau wili anu panjang eta ridana.